Alik ngarang-ngarang tawadu teh naon? Senantiasa beranggapan batur teh leuwih hade tibatan dirina eta tawadu. Lamun jalma boga anggapan diri leuwih hade tibatan batur eta teh takabur ngarang. Jaman tawadu mah begitu menang pepenak jeung jaman umurna leuwih polotoh di umurna leuwih polot tibatan urang. Berarti ibadahna geus leuwih leupang, berarti dirina leuwih hade tibatan urang. Mangi jeung sanapan teh jeung umurna sanapan urang berarti dosana geus leuwih leutik tibatan urang. Urang mah umurna geus leuwih polot di manehna, berarti manehna leuwih hade tibatan urang. Apalagi jeung orang kafir, lamun jeung orang kafir meunang hidayah ka Allah asup Islam, dosa-dosa manehna nu katukang mah diitung ku Allah, aya urang mah pasti bakal diitungna. Jadi lamun manehna asup Islam meunang hidayah, manehna bakal dihukum teu tibatan urang. Ya, jadi jaman tawadhu mah senantiasa beranggapan batu teh leuwih hade tibatan. Tos. Dina salat urang aya salawat, di luar salat urang seuteun salat. Seuteun salawat. Namun dina salat urang aya tahiyat, aya naon misalnya salam dina tengse urang bade salat, tos salat salam kakatuh salam kakenca, maka di luar salat urang sebarkeun salam. Ayuhanas aku salam wa aikamu ta'am wa silu arham wa sallu fil laili wa nasuni yang kada kula jana tadi salam. Hei manusia sebar cint salam. Bere dahar jam nu lapar, bere bantuan jam nu membutuhkan bantuan, bere tulungan jam nu membutuhkan pertolongan kita hati. Wa silu arham sambungkan silaturahmi wa sallu fil laili wa nasuni yang salat aja dina waktu penting ngalika jam nu berasare kada kula jana tadi salam. Nistaya anjin baka asuk surga dina kain salam. Gitu guru. Jadi di luar dina salat sebarkeun salam, di luar salat sebarkeun salam. Di salat salam kata usang kita, di luar salat salam kata sebarkeun salam. Saling sebarkeun kedamaian, saling sebarkeun kesejahteraan, saling sebarkeun keselamatan. Kumna kitu. Ulah dina salat salam kata tu, salam kata eta di luar salat paraseas. Di luar salat saling jejeg, di luar salat saling sikuat. Bah ditu nya nasi sifat salat keluar salat. Nah, terus.